Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah Alhamdulillah Shall Wasallam waala rasulillah Sayyidina Muhammadini Nibni Abdullah wala alihi wasbihhi wamawala ama Badu ayaah pertanyaan kunaun disebut ilab Dina hukuman upupaya sarang tanwinn nomorkati Lunate tehnyaeta iklab anu mana ia iklab teh hurufna ayah hiji patokanak yang di mana-mana ayayanunpae attawatan win mayunan huruf iklab anu gigjinya e tabbak maka macana kudu diiklabken Arilab tenawan ditukkerken naon nu ditukkerken teh unianunpaeh attawatan wina anu asal ngatinaan ditukkerken karena unian mim jadi um, asal naan jadi em um, asal na min bakdi jadi mim bakdi. Asalna an batat jadi am batat satu luina make guna berarti dua harkat mimba di am batat tah satu hirna kitu iklab pertanyaan anak satu luina pertanyaan teh kunaon ditukarkan anak karena unian mim lain karena unian anu sejen alasan anak ayat dua nomor kahiji unsru isbatil finuni watan finuni syafatain tah memehkan alasan-alasan anu eta bahwa nuker ke nananun payah attawatan win teh lamun ningali karena definisi nyata dituker keno teh karena Miman mukhopatatan mim anu disamgen mimme pada dasarna aya loba dengan diantara na ayat 2 anu disorot nyata nomorkah hijji Miman mudharrotan mim anu dijelaskan pada Hmm, mak ma, ma. nomor kedua ayam Miman mukhofatan mim anu disamarkan sepertikan Dina Ilab polbun Nunnis akinati awitanwi ini Miman mukhofatan filldi lafilkhoti wala tasdi dan Fizali karena mim anu disamarkan Okedina okay, nabe tuhfatul Adval ayaah nantilah siapa bas Iqlaubu Indal baik Miman Bilgunatin maal pa diugakan karena mimme anu dicampuran ku Ikhfa bahkan Dinah hartgeh gantikan karena mim gunah campur Ikhfa tuges nah etak nonpae digntiikan karena mim anu make gunah mukaya anu panjang na dua harkat bari campur Ikhfa maksud campur Ipat teh mimnah nte dijelaskan tapi disamarkan dan Minu disamarkan teh nyetak Dinaker mengucapkan mimna si biwirnante terlalu rapattuk mimbak di tapi renda Anggang sayati tapi hetuk Ari nepi karena Wow mah untuk Mi deki tapi mimbak di mimbak di ta ngaranak mim anu disamarkan alias Miman mukhopattan lain Miman muharrotan ku ditukarkan karena unian mim lain kan sajanak sabab Edo alasan alasan kahji musru Ibailwatan itu sabab hesek netap kenanaguna bari dibarennganku nutup biwir 2 hese netappunguna Dinak nun lamun dibarennganku nutup bewir 2 min Min minguna ayat tapi biwir ten nutup min Min sabab Ari nunmah biwirna untuk nutup jadi hesek untuk lamun Mibguna muaaya lamun min, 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 min biwir terutup tak makanan heseknataap gunadina non bari biwirna nutup alasan kedua Lihtila filmahroji kalian namamahroja Nunni Yakhji Mimahroja lisan yang bauu Yakhrojji sofatain sabab alasan kedua anak karena beda-beda namaroj Ari nunmahtina lisan Titorfulannaknak Ari Tina sofatain alias Mimba ini sofatatain alias antara biwir 2 bak bak ba, ba, biwir handap makanan ditukken karena unionian mim asal nah minbak di jadi mimbakdi dengan peda kulantaran ayah bahasa Miman mukhofatan dan mimna anu dis samaarga nyata mimbak di jadi alasan anakku naon disebut iklab sabab etanun payeh atau wattan win baca anak-anak ditukkirken karena unionian mim anu disamargen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh